abdi di kelompok 2 kawih di kelas 10 MIPA 2 bade ngawawancara ngeunaan eskul rohis di SMA Negeri 27 Garut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sim abdi di dieu nyungkeun waktosna teteh kanggo ngawawancara ngeunaan eskul rohis di SMA 27 Garut. Pertarosan anu kahiji nyaeta naon wae anu sok dibahas unggal kegiatan eskul teh. Nah, jadi kan dina eskul rohis teh setiap dilaksanakeun eskul rohis teh setiap hari Kamis. Dina sabulan sakali teh kan aya 4 minggu. Dina setiap mingguna anu minggu pertama teh ngabahas tentang tajwid atanapi tahlilan. Terus minggu kaduana ngabahas ngeunaan talaran Al-Qur'an atanapi hadis. Minggu anu katiluna ngabahas pelatihan dakwah sareng minggu nu kaopatna sholawatan sasarengan. Oh muhun, anu pertarosan kadua nyaeta saha pembina dina eskul rohis teh. Kanggo pembina rohis di SMA 27 Garut anjeunna Bapak Asep Hernawan SPD. Pertarosan katilu nyaeta iraha dilaksanakeun eskul rohis teh. Kanggo dilaksanakeun ekstrakurikuler rohis nyaeta dilaksanakeun teh setiap saminggon sakali nyaeta hari Kamis. Pertarosan kaopat nyaeta di mana tempatna eskul rohis teh dilaksanakeun. Jadi tempatna ekstrakurikuler rohisnya pastina di SMA 27 Garut. Nah, jadi tempatna di musola SMA 27 Garut. Pertarosan anu kalima nyaeta naha ketua rohis teh teu di kelas 10. Nah, jadi kunaon ketua rohis teu di kelas 10. Jadi sistemna di rohis mah janten kieu paminuju pemilihan atanapi sertijab serta terima jabatan. Jadi anu nyalonkeun janten ketua-ketua rohis teh engke teh bakal di kelas 2. Terus anu milihna bakal di kelas 1 sareng kelas 3. Jadi kitu kunaon alesanna kelas 10 teu tiasa janten ketua kumargi anu wajib nyalonkeun jadi ketua rohis teh di kelas 2 atanapi kelas 11. Kanggo pertarosan anu kagenep anu terakhir nyaeta kumaha kamajuan dina eskul rohis teh. Kanggo kamajuan di ekstrakurikuler rohis alhamdulillah tahun-tahun ayeuna mah lebih kegiatanna lebih positif deui, lebih seueur deui janten lebih aya mangpaatna deui kanggo anggota-anggota rohis anu sanesna deui. Hatur nuhun kanggo waktosna, hapunten bilih ngaganggu waktos teteh. Sakitu panginten di kelompok abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun atos nyaksikeun video wawancara di kelas 10 MIPA 2 kelompok 2